Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun fi syuruti sholati, utawi iki kisawiji fasal ale tetep ing dalem mertelaken pirang-pirang syarat salat. Asyartu utawi ngaran syarat ma yaiku perkara yatawaqqafu alaihi sihhatus sholati kang ngalep cukup alaihi ngatasi ma sihhatus sholati opo sahih sholat, walaisa minha lan orana yasima minha iku saking sholat. Wa quddimati syurutu alal arkani, lan wis den dinginaken nopo pirang-pirang syarat adal arkani ngakhirkeun ing atase pirang-pirang rukun, li annaha karna satuhune syurut aula bitaqdimi yaiku leuwih utama kalawan andingini. Idzi syartu karna utawi syarat maya iku perkara yajibu taqdimuhu kang wajib opo andinginaken ma ala sholati ing atase sholat, wastimraruhu fiha lan ngamaingaken ma fiha ing dalem sholat. Syurutus sholati khamsatun, utawi pirang-pirang syarat sholat khamsatun iku 5. Ahaduha utawi salah sawijine khamsah toharatun iku suci an hadasin wa jinabatin saking hadas lan junub. At-toharatu lugatan, utawi ngaran toharoh ing dalem mungguh lugat an-nawafatu yaiku bebersih, wal khulusu minad danasi tegese bebersih saking rereget. Wa syar'an lan ing dalam mungguh syarat raful man'il mutarattibi iku ngilangkeun kang nyegah al mutarattibi kang runtut-runtut alal hadasi ing atase hadas awin najasi atawa najis. Wal aula mangka utawi kang leuwih mangka utawi kang awal, wal ula mangka utawi kang awal ayat taharatu anil hadasi tegese bebersih saking hadas atawa tegese susuci sababai saking hadas al wudu iku wudu, wa huwa lan utawi ieu wudu bidomil wawi iku kalawan maca domah waw, maknane isti'malul ma'i fi aqda'in makhsusatin iku nganggone banyu ing dalem pirang-pirang anggota kang den tentuaken muftatahan biniyatin kang den kawiti biniyatin kalawan niat, wa bi fathi halan kalawan maca patah waw ma iku perkara
yutawaddau bihi kang bakal yutawaddau kang den anggo wudu opo bihi kalawan ma wa kana ibtida'u wujubihi lan ana opo wiwitan wajibe wudu ma ibtida'i wujubil maktubati iku sumertane wiwitan wajibe salat al maktubati kang den parduaken Lailatul Isra'i ing wengian Isra. Wa syurutuhu lan utawi pirang-pirang syarat wudu. Ail wudu'i tegese wudu kasyurutil gusli iku kaya pirang-pirang syarat adus khamsatun iku 5. Ahaduha utawi salah sawijine khamsah ma'un lakin iku banyu mutlaq. Fala yarfa'ul hadasa maka ora bisa ngilangkeun al hadasa ing hadas wala yuzilun najasa lan ora bisa ngilangkeun ing najis wala yuhassilu lan ora bisa ngahasilkeun sa'irat taharati ing sakakarine susuci walau masnunatan lan sanajan ya taharah masnunatan iku kang den sunahkeun illal ma'ul mutlaqu angin opo banyu al mutlaqu kang mutlaq wa huwa lan utawi ma'ul mutlaq ma iku banyu ya qa'u alaihi kang tumiba ing atase ma ismul ma'i opo arane banyu bila qayyidin kalawan orana qayyid batas wa in rasyaha lan sanajan remes atau lan sanajan remes ieu ma'un cai min bukharil ma'i tahuri saking hasab bukhur al ma'i banyu at-tahuril mudli at-tahuril mughalli kang suci kang den golakaken awis tuhlika fihil khalitu atau dibaca awis tahlaka fihil khalitu atau ancur fihi ing dalem ma'u al khalitu opo kang nyampuran au yida bi muwafaqatil waqi atau den qayyidan yasma'u bi muwafaqatil waqi kalawan kang akur buktine kama'il bahri kaya banyu kaya banyu laut bi khilafi ma la yuzkaru kalawan perbedane banyu la yuzkaru kang ora den tutur yasimma illa muqayyadan angin hale den qayyidan kama'il wirdi kaya banyu mawar. Para jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina peuting ieu masih kene bisa ngalaksanakeun kana ieu pangaosan sekalipun barangkali jamaah penting ieu teh rada kurangan kaserang ku PPKM dilanjut dilanjut PPKM merenya nya kitu deui warga masyarakat Kampung Cibadak RT 5 ge rehe mun nyolatkeun marame gitu aya giliran ngaji mah rehe tanggal ngaji mah duitan kan beda jeung nyolatkeun maka orok-orok beureum ge kilu udah can bisa meureun eta nage ngaji mah embung gitu duitan ngaji mah pusing ngaji mah
Alhamdulillah urang masih kene diizinkan ku Allah kukumpulan dina peuting ieu ngagugurkeun kewajiban urang semata-mata urang biar karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Kumargi kitu perhatikeun ieu teh ilmu fikih anu patali jeung pagawean zahir dina masalah ibadah urang ulah dianggap sepele ku urang. Karena henteu mungkin urang ngaku jelema Islam ai tata cara salat bae ge henteu bisa, teu mungkin pantesna eta jelema kos kitu disebut jelema Islam. Ngaku urang jelema Islam tapi ibadah dina salatna teu nyaho kana tata carana, isin kacidak. Tah mantap khusus ka para jamaah teristimewa ka para santri dicatat diingatkeun ieu pelajaran penting ayeuna karena ieu pelajaran penting sekali mulai bab salat ieu teh ngaranna. Malam Jumat kan hancana geus jauh, ieu mah diulang deui ka awal. Jadi perhatikeun supaya kahareup teu kudu loba nanya, teu kudu loba kabimbang dina perkara anu patali jeung salat. Cek Kiai Musannif Syekh Zainuddin Al-Malibari menyebutkan bahwa pasal fi syurutis sholati dina ieu pasal rek diterangkeun ku Kiai Musannif dina ngajelaskeun syarat-syarat salat. Nyekeun syarat salat. Urang kudu ngarti kana syarat salat. Ngan eta si salat teh ku urang oge menyangkut kana syarat-syarat aya anu teu meunang henteu ku urang kudu diayatkeun samemeh salat. Jeung aya syarat anu memang ke berlaku ayana dina salat. Contoh kieu, ari ngaran syarat cek istilah mah mayalzamu min adamihil adam wala yalzamu min wujudihil wujud. Jadi ngaran syarat eta cek istilah mayalzamu min adamihil adam wala yalzamu min wujudihil wujud. Hartina perkara anu pasti moal jadina lamun teu aya eta perkara anu pasti moal jadi lamun teu aya ngaran syarat teh geus tah jeung moal pasti karena ayana sanajan aya deui. Contoh wudu moal jadi salat lamun teu aya wudu, tapi moal pasti salat sanajan aya boga wudu. Tadi itu ngomong gitu nya. Setiap salat pasti butuh karena kudu boga, tapi henteu setiap urang boga wudu kudu jadi salat karena loba jelema ngalawudu tapi lain jeung salat. Jeung naon atuh? Jeung maca Quran gitu. Jeung naon deui atuh? Jeung tawaf. Loba. Kita ngaran syarat. Contoh seperti itu. Beda jeung rukun. Urang dirikakeun syarat teh lamun. Naon ngaran syarat? Ari ngaran syarat eta maya tawaqqafu alaihi sihhatus shalat. Hiji perkara anu ditunggu-tunggu kusahna salat eta ngaranna syarat. Hartina moal sah salat lamun teu aya eta syarat. Di antarana wudu. Walaisa minha, tapi eta si syarat tersebut tidak termasuk dalam pelaksanaan salat. Jadi syarat eta hiji perkara anu sahna salat tersebut tergantung aya jeung henteu eta syarat. Tapi syarat tersebut bukan bagian daripada salat. Tuh, gitu. Lain aya di jero salat syaratna. Syarat ayana di luar salat. Beda jeung rukun.
Ai rukun mah ma yatawaqqafu alaihi sihhatu shalat wa huwa minha. Ujungna ai syarat mah walaisa minha, ai rukun mah wa huwa minha. Jadi ngaran rukun mah hiji perkara anu menunggu sahna salat kana eta perkara bari eta perkara tersebut aya dina jero salat. Eta rukun. Contoh pas rukun salat anu urang diaji dina malam Jumat. Dan singkat nama itu belah ya, syarat eta hiji perkara anu menentukeun kana sahna salat. Mun aya eta perkara jadi salatna, mun teu aya eta perkara teu mantap jadi salatna. Wa qaddimati syurutu 'alal arkani li annaha aula bit taqdim. Jeung ditihelakeun ku Kyai Musannif ngabahas kana syarat-syarat salat manderikeun kana rukun karena sanyanyana eta syarat-syarat salat eta aula ditaklim lebih utama pikeun ditihelakeun. Aya syarat aya rukun mantap syarat mah lebih utamana ditihelakeun manderikeun kana rukun. Posna nikah be rukun nikah pengantin lalaki, 2 pengantin awewe, 3 2 saksi, 4 wali, 5 ijab kabul. Eta rukun nikah. Ai syarat nikah kudu boga mas kawin, mantap mas kawin beuli ti heula. Ulah keur nikah ayeuna karek nyaran mas kawin. Nah, kejer ka pasar heula nyaran masna. Wah, atuh acak-acakan nikahna. Geus syaratna ayana samemeh salat. Syaratna ayana samemeh nikah. Terutama nikah mah kudu boga duit eta heula syaratna mah. Itu harap engke ngomong rukun. Dina rukun mah teu ngomong duit kan. Henteu penting mah aya panganten lalakina, aya panganten awewena, aya 2 orang saksina, aya walina, aya ijab. Oh, beres. Duit-duitan kan ininya. Tuh mas kawin ge bahkan eueuh teu ngomong. Tuh gitu nya. Karena eta mah rukun lain syarat. Syaratna nikah mah duit jamun kiwari mah. Karak duit mah tuh. Wali jamanna amil mau datang jauh duitan atuh gitu. Komo kauan mah semua raya datang. Tanggal di Cisauk ke Cibadak nikahkeun duitan moal raya mustahil. Zaman kiwari buku nikah ge moal dibikeun eta mayar heula bener tah. Eta bedana syarat sareng rukun gitu. Idzi syartu ma yajibu taqdimuhu 'ala sholati wa istimraruhu fiha. Karena ngaran syarat eta adalah satu perkara anu wajib kudu ditihelakeunana tibatan salatna. Jadi memeh salat kudu aya syaratulan, berarti syarat sesuatu anu wajib ditihelakeunana samemeh salat. Wa istimraruhu biha jeung syarat merupakan perkara anu wajib kudu langgeng ayana di jero salat engkena. Sanajan syarat ayana di luar salat tapi kudu mayang tetep sampai masuk kana salat. Wudu ayana samemeh salat, memeh salat ngalaluheulan. Terus eta wudu dibawalah kana salat. Berarti dina keur salat kuduna kudu mayang aya ulah sampai batal. Gitu. Nikah kudu aya mas kawin syaratna. Ngeun mas kawin teh ayana memeh akad nikah. Tapi eta mas kawin ketika akad nikah aya ditonjolkeun gitu maksudna tah dihadirkeun si mas kawin teh aya di dinya. Eta atau setidaknya disebut walaupun dihutang. Mas kawin 100 gram emas mah hutang. Sah bae yang penting disebut-sebut gitu. Oke, bab nikah kapan urang panjang umur di dalam kitab siap-siap tisuh ngajina. Sing ngaraca misalnya. Kitab ieu mah para mus nyaritakeun bab nikah wawiwi waduh. Ieu mah kitab gagah ieu dibongkaran kabeh. Nu disumput-sumputkeun mun meh hiji, ka titis-titisna dibejakeun kumaha. Dina kitab itu dina kitab. Maka alhamdulillah
Semoga orang diberikan panjang umur, bisa sampai karena pembahasan anu para penting, gasan kebutuhan hirup kurang KBH. Syurutus sholati khamsatun, tadi ngomong-ngomong sholat syarat aya sabaraha kitu syaratna. Ari syarat sahna sholat eta aya 5. Aya sabaraha cenah jamaah? Aya 5. Catet santri, syaratna sholat eta, syarat sahna sholat eta aya 5. Ahaduha ari nomor kahijina toharatun an hadasin wa janabatin, kudu suci tina hadas leutik wa janabatin jeung hadas gede. Lamun urang geus ngaji nyaho ditanya mah sabaraha syarat salat? 5. Tuh ngeunah geus ngaji mah apa teh? Ari syarat salat eta aya 5. Kahiji suci tina hadas leutik jeung hadas gede. Kitu teh geus singkat nama teh. Suci, naon hartina suci? At-taharatu lugatan. Ari nu ngaran taharah susuci jeung lugat mah an-nadhafatu bebersih, wal khulusu minad danas tegasna bebersih tina kotor, eta ngaranna susuci. Setiap bebersih awak tina kotor ngaranna susuci, walaupun teu diniatan ngalawudu, teu diniatan ngumbah najis, teu diniatan naon, asal bebersih we. Urang tos dibumbulan di sawah, tos ulak pare bobolokot calana urang, terus urang dibersihan di semoran, padahal lain liat ngalawudu, lain liat mandi hadas, sekedar ngabersihan calana tina kotor, eta ngaranna susuci. Ceuk leubeut mah, tapi ceuk leubeut cek bahasa. Adapun nu ngaran susuci cek istilah dina ilmu fikih adalah wa syar'an raful man'il mutarattibi alal hadasi awin najasi, ngaleungitkeun perkara anu mantak ngahalangan kana sahna salat, al mutarattibi anu berhubungan eta perkara nu ngahalangan tersebut alal hadasi awin najasi, atas hadas leutik maupun hadas gede, awin najasi atawa najis. Jadi simpulna nu ngaran susuci cek ilmu fikih atau cek syarat adalah ngilangkeun perkara nu mantak ngahalangan kana sahna salat, anu berhubungan perkara tersebut jeung hadas leutik, hadas gede jeung najis, eta ngaranna susuci. Tuh. Jadi aya ngaran susuci cek ilmu fikih mah urang teh ngaleungitkeun sesuatu di awak urang anu bisa menghalangi kana sahna salat urang. Berarti sesuatu tersebut hadas leutik atau hadas gede atau najis. Karena lamun urang salat aya hadas leutikan batal salat. Mun urang keur salat kana tangan hadas gedean atuh sagoda batal. Komo aya najisan mah atuh batal salatna. Itu urang keur salat karagagan tai ka baju urang baseuh di tai cak-cak helm batal salat urang. Di helm nyekeun sakitu tah. Fal ula ay taharatu anil hadasi, makari nomor kahiji cek tadi ngomong-ngomong kudu suci tina hadas. Susuci kabagi dua, aya susuci tina hadas, aya susuci tina junub. Aya tina hadas teh seperti contohna alatna diantaranya make wudu, tina hadas leutik wudu, tina hadas gede wudu.
Tanya kitu deui alat nage bisa kucai, bisa kutane. Dua tadi. Terus cara ngabersihkeunana cek tadi aya hadas leutik, aya hadas gede. Hadas leutik dibersihkeunana kudu, hadas gede dibersihkeunana kumandi. Juluk ngaranna kumandi. Parabotna ngaranna cai. Geus balik deui fal ula at-taharatu anil hadasi al-wudu. Maka ari nomor kahijina yakni bebersih tina hadas teh al-wudu adalah kumaha wudu. Jadi lamun urang boga hadas leutik maka cara mensucikan eta ku jalan berwudu. Dibacana wudu make wawu pasewu dibaca domah. Wa huwa bidomil wawi ari lapan wudu teh dibaca domah wawuna. Naon maknana wudu istimalul ma'i fi aqda'in makhsusatin muqtatahan bi niyatin. Makena cai dina anggahota anu tertentu, dina anggahota anu khusus atawa anu ditentukeun. Henteu sakabehna anggahota kudu dibaseuhan ku cai dina ngalaud. Aya anggahota khusus dina wudu mah anu kudu dikumbah. Bari muqtatahan bi niyatin, dimimitian kalayan make niat. Mazhab Imam Syafi'i sakur-sakur amal ibadah khususna nu ngaran wudu, salat, puasa eta sah jeung henteu kudu make niat. Urang ngalaud teu make niat teu sah. Urang salat teu make niat cek mazhab Syafi'i teu sah. Tuh. Makana dina kitab ari ngaran wudu eta make cai kana anggahota anu khusus anu dimimitian make niat. Kok disebut-sebut niatna? Karena aya mazhab Hanafi anu teu wajib ketika orang berbuat amal ibadah teu wajib make niat. Jadi Imam Hanafi mun urang ngalaud teu kudu niat. Asal paseuhan we geus kitu teu kudu diniatan ngalaud teu kudu sah bae. Karena kamaknaan dina nafsiran hadis mun Imam Syafi'i mah innamal a'malu binniyat ay innama sihhatuha binniyat. Hartina sahna amal teh cek Imam Syafi'i mah tafsirna kudu make niat. Beda jeung Imam Hanafi. Cek Imam Hanafi mah makna tafsiran hadis innamal a'malu binniyat teh ay innama kamaluha binniyat. Tegesna ari sampurnana amal ibadah teh amal eta make niat. Mun hayang sampurna mazhab Hanafi mah niatan, mun embung sampurna teu kudu diniatan. Adapun amal mah sah bae sanajan teu make niat. Itu bedana dirinya. Ai Imam Syafi'i mah mun sah kudu make niat, ai Imam Hanafi mah mun hayang sampurna karek make niat. Adapun sah mah geus nya. Jauh kan perbedaannya di mazhab Syafi'i jeung Hanafi. Tah kumargi kitu sakali deui ngaran wudu eta menggunakan air kepada anggahota yang ditentukan. Mana anggahota anu ditentukeun dina wudu? Hiji beungeut, dua leungeun, tilu sirah, opat suku. Tah nu wajib teu meunang teu dina ngalaud teh eta anggahotana. Jeung kudu make niat di mana ketika mimiti ngumbah beungeut eta wajib kudu make niat wudu. Gitu hareutina. Ari anggahota anu wajib dikumbah dina ngalaud eta aya opat. Hiji beungeut, dua leungeun, tilu sirah, opat suku. Apal? Hiji beungeut, dua leungeun, tilu sirah, opat suku. Ari anggahota nu wajib dikumbah dina ngalaud eta aya opat. Hiji beungeut, dua leungeun, tilu sirah, opat suku. Cokor ibadah suku. Cek orang Inggris nama cokor. Cokor. Tah, alkeun. Jadi ceuli irung atuh eta mah lain perkara nu wajib dikumbah ceuli mah.
Sunnah ai celik mah. Aya eta pundak sokan kieu teh. Nih, atuh tang kita bahasana lo tanyakeun. Aya kitu walaupun dhaif ge eta mah qaul ulama urang mah Muhammadiyah masalah hadis dhaif teu bae. Dhaif dipake hati batur mah dhaif teh kiai ulama menyebutkan gitu ge. Daripada urang menjustis eta teh dhaif lain ulama aja urang mah jelema walaka. Ulah sok gagabah ngahina-hinakeun ngarendah-rendahkeun kana hadis doraka kata urang gitu. Dhaif yang batur mah menyebut ge ulama berani nyebutkeun dhaif ge dina kitabna atuh eta ulama. Urang mah teu pantes nyebutkeun dhaif ke urang. Urang mah hanya ngikuti cek ulama eta teh dhaif kitu kuduna. Ulah urang menyebutkeun eta teh dhaif. Sing ade karena kieu teh loba para kiai ketika memutuskan hukum bahasana seolah-olah namnyana gitu. Wah itu mah hadis dhaif. Cek saya. Itu bisa gitu. Kuduna cek kalau ulama anu eta teh dhaif keterangan eta lain cek ulata karakter gitu. Wa bi Fatihah jeung lamun dibaca patah huruf wauna dina lapan wudu tadi mah wudu ayeuna wudu. Berarti maknana ma yutawaddu bihi. Ari dibaca wadu mah berarti cari dipake wuduna ngaranna wadu. Ai ngalawuduna disebut wudu, ari cai dipake wuduna ngaranna wadu. Wadu cai dipake wudu. Maka di mana? Waduk Jatiluhur dari mana? Oh, persoalan meta. Sekebal tengahkan bangku sekolah di sana. Aya bahasa waduk Jatiluhur menang nyokot tina lapan wudu baheula atawa urang sebut cai pangingieunkeun kulah eta bahasa Arab ditarik kana bahasa sapopoe kulah ini bagus amat kulahna gede amat kulahna kulah teh bahasa Arab menang nyokot tina lapan kullataini baheula dua kulah rong kulah eta teh kulah teh jadi bahasa sapopoe bahasa Melayu maupun bahasa Sunda. Nyeunna keur kulah. Berarti kulah teh adalah satu tempat anu ukuranana gede eta ngaranna kulah para cai disebut. Tapi dijelaskan ke sebagian ulama kulah teh seolah-olah maknana tampayan gede. Tapi kieu mah kulah malih kadinya, tapi kulah ini. Wa kana ibtida'u wujubihi ma ibtida'i wujubil maktubati. Pembuktian mimiti wajibna kudu wudu eta teh babarengan jeung mimiti wajibna salat dina peutingan Isra Mi'raj. Mun aya nu nanya, "Mang, ya kunaon? Salat kan wajib." Mohon diwajibkan dina malaman poean Isra Mi'raj Kangjeng Nabi. Dohorna diwajibkan salat mohon. Ai masalah wuduna keuraha atuh sarupa dina peutingan Isra Mi'raj Kangjeng Rasul langsung meunang ilmu tata cara wuduna di saat ti malaikat Jibril alaihi salam. Kitu tah pabarengan kita mah. Aya wudu, aya salat. Salatna aya wuduna babarengan sebelah rapi itu. Wa syurutuhu jeung ari syarat-syaratna wudu. Tadi di luhur nyeritakeun syarat sahna salat aya 5. Nu 5 teh karep diceritakeun hiji kudu suci tina hadas leutik jeung hadas gede. Tah hiji tah. Engke pembahasan kadua mah panjang keneh kitab ieu mah. Hiji beheulana. Kemudian dilanjut karena syarat wuduna karena tadi ngomong kudu suci tina hadas leutik berarti wudu ngeun syarat wuduna heula dibahas di dieu teh ari syarat wudu kasyurutil ghusli eta sarua kos syarat mandi hadas gede sabaraha khamsatun aya 5 mun aya nu nanya sabaraha syarat wudu jawab syarat wudu aya 5
sarua jeung syarat mandi hadas gede jumlahna aya 5. Tuh, ingetkeun tah. Marene syarat mandi teh nyaho. Anak mau setuju urang. Mandi ke syarat teh nyaho. Bahaya kan ieu urang. Pidorakeun bae hirup urang lamun geus ngacak kana kitab teh pidorakeun malah urang masalahna bae. Asal saya fokus bener ibadah urang. Orang dibawa kana cermin kieu ya, karena cermin ya kitab teh cermin. Eta urang isin ternyata urang loba teh nyaho dina hirup ieu. Gitu. Sugan teh mah sarius bener da urang ibadah. Bareng syarat mah teh apal. Syarat wudu aya 5. Ahaduha ma'u mutlaqin kahiji wudu eta kudu make cai mutlak kuayana kitu fala yarfa'ul hadasa mual bisa leungit eta hadas illal ma'ul mutlaqu kecuali dibersihkeunana dileungitkeunana make cai anu mutlak hiji lagi. 2 wala yuzilu najasa mual bisa leungit nu ngaran najis di awak urang kecuali dibersihkeunana illal ma'ul mutlaq kecuali make cai anu mutlak watan. 3 wala yuhasilu sa'irat taharati mual mantak bisa hasil kana sakabeh nu ngaran bebersih nu mana bae walau masnunatan sekalipun bebersih nu sekedar hukumna disunahkeun kecuali make cai illal ma'ul mutlaq kecuali make cai anu mutlak. Urang neuk ngalawudu moal bisa suci moal jadi wuduna moal sah wuduna kecuali make cai mutlak. Urang neuk ngumbah tai hayam di leungeun urang mual jadi suci leungeun urang kecuali dikumbahna ku cai anu mutlak. Urang mantos miceun mantos buang hajat mantos giih neuk ngisan moal bisa suci ngisang urang lamun caina henteu cai mutlak berarti kudu make cai mutlak. Urang neuk melakukeun sakabeh pembersihan ngaran bebersih termasuk mandi walaupun mandi sunnah seperti dan sholat Jumat urang kudu mandi sunnah walaupun mandi sunnah tetap mual bisa berhasil sah mandina kecuali kudu make cai anu mutlak. 3 teh gentah we abdi mah teu ngarti naon nu ngaran cai mutlak. Ari ngaran cai mutlak teh ieu para jamaah mayaqau alaihi ismul ma'i bila qayyidin cai anu katempelan kana eta cai atau perkara anu kadatangan kana eta perkara ngaran cai. Berarti perkara naon? Zat cair anu disebut cai bila qayyidin bari teu make qayyid anu lazim qayyid anu pasti. Kurang kahati ya tuh ari ngaran cai mutlak eta cai anu murni tanpa katempelan merek itu menggas eta ngaranna cai mutlak. Timbul pertanyaan mungkin nanya dina otak urang cai nu make merek nanya ini mau dijawab. Eta cai mutlak karana cai nu eueuh merekan ge pona mah eta ngaranna cai mutlak. Gitu. We ajengan cai eueuh merekan kumaha lamun kieu abdi ngalajagong di bubulak panen terus datang ka imah eta jagong ku abdi dipulup dina panci dituruban bukan tentu ngurut jagong teh make tutup pancina terus berpok dina kompor kasenya halaliper kaluhur teh karena haseutna nempel tah kana tutup panci teh mun dibuka eta tutup panci sok aya naon uapnya uap teh uap ngaranna
Eta kosma uap urut cai anu digolakeun nu aya jagongan teh umpama kena atawa urut kagolotrokeun cai wa in rasaha min bukharil ma'i tahuril muballa sekalipun tina remesan haseup cai anu digolotrokeun dina panci eta hukumna cai mutlak. Ibu-ibu naheur cai dituruban golotrok dibuka tutupna aya caian keneh dina tutupna teh tah urut uapna eta nu dina tutupna ge hukumna cai suci ngaranna tur nyucikeun ngaranna cai mutlak. Nek pake ngalodu mangga silakeun bisa. Awis tahlaka fihil khalid atawa nu tadi urang muluk jagong digolotrokeun berpok eta ngaranna jagong meureun si ibu-ibu resep teh ngome HP ka pohoan eta jagong kaasakan teuing dugikeun kaloba anu ajur pecah di kulubna. Wih ngomekeun HP bae eta si ibu-ibu kulub jagong ka pohoan ajur ta jagong dibuka tutupna ceknya masya Allah ya jagong meninges barang teh kuda cek ibu-ibu bari loba nu ajur kumaha teh cai urut ngulup jagong cai urut ngulup jagong cai sumur dipake ngulup jagong terus jagongna dikulum ajur eta cai ngulup jagong hukumna cai suci tur nyucikeun nah pake kalung mangga yang penting tunggu tisalan warna panasnya pakai ngalodu. Aduh, sarua kareng nang lahir. Nah, itu ibu-ibu besi nguluk kumilih hok cai ya. Nah, cuma pakai ngalodu deui ke nunggu tiselan tapi kulub jagong. Eta ngaranna cai tanpa merek kos itu. Sanajan kulub haseup, sanajan kulub jagong. Au qida bi muwafaqatil waqi atawa cek tadi nu ngaran cai mutlak eta cai tidak bermerek. Ih bungkus ieu mah aya merekan dengan merekna tersebut batasna qoyidna akur buktina jeung eta cai aya ngaranan caina. Aya ngaran caina make ngaran, make merek tapi merekna ieu sesuai jeung buktina ngaran maksudna sesuai jeung buktina teh. Sesuai jeung bukti pada umumna lain bukti nu teu umum contoh kama il bahri kos cai laut cai dimerekan make laut cai laut eta kumaha apakah cai laut tersebut dihukuman cai mutlak mohon sarua cai laut sanajan make nyebut ngaran laut eta tetep ngaranna cai mutlak itu mun di emberan eta cai tetap ngaranna cai laut di gelasan eta tetap ngaranna cai laut itu atau cai nu teu make merek sama sekali nu teu make tatambahan ngaran naon yakni cai sumur nang limbah nang dina keran dibawa kana ember cai naon mah cai sumur diwadahan kana baskom cai naon mah cai sumur bae disebutna gitu eta ngaranna cai mutlak disebutna bihilafi ma la yuzkaru illa muqayyadan beda cai anu teu bisa disebutkeun kecuali kudu bari ditempelan merek-merek mun teu make merek teu kasebut cai contoh kama il wirdi seperti cai mawar mun teu make mawar teu disebut cai. Nah, tamang mawar cai berarti kudu cai mawar. Sanajan akur modelna eta mah teu kaasupkeun cai mutlak karena eta mah aya ngaran mawar di dinya. Jadi kudu dibawa mawarna. Teu meunang teu cenah mah cai mawar. Mun teu make mawar cenah mah cai kok mau mawar cai mawar. Jadi tempur bae. Jol pertanyaan zaman kiwari kumaha cai aqua sarua teu meunang dipake ngalamun cai aqua. Karena eta mah cai aqua teh herangna herang kimia. Lain herang sosoranganan, lain herang menang penyublingan ngaranna. Nyubling kana ngaranna.
bahasa sekolah tempo pareto tapi yang nomor wajar bangun masalahnya. Penyublingan lain penyulingan, beda ayat penyulingan ayat penyublingan. Jadi cai aqua tidak bisa dipakai ngalaudu. Geus lamun aya nu ngalaudu make cai aqua ajeun ulah digeureupkeun. Pasti nu geus ngaji mah urang geus boga patokan ulah ngalaudu make cai aqua. Ai cai sumur di wadahan ka botol aqua terus pakai ngalaudu mah meunang. Maka bisa ngomong deh kayak siapa yang bicara aqua? Hal dia nggak aqua. Ai cai nama teman cai sumur di wadahan kana aqua menang maksudna menang meuli di warung ta cai aqua dipake ngalaudu ulah gitu arti ulah ngalaudu make cai aqua lain ulah ngalaudu make botol mungkin aqua lain gitu ngomongnya sing eta ulah salah ieu cara ngomongna. Oh gitu mohon karena eta mah bersih kahil bersih bersih obat eta ya jadi lain cai mutlak sama cai mutlak cai obat pun mana tapi nanti orang cai sidane kurang wadahan kana embel terus dimerekkan di dengan campuran nafkah bahan eta dia jadi heran eta dia sukeun kana mau sih dispenser namanya itu ternyata dispenser bisa langsung heran mereka ayo marana teh macam-macam ayo obatnya jadi cair tadi nak kiruh seketika langsung heran. Nah temenang kita orang ngisang kiih ngisang memakai cai aqua tersuci juga tetap pun ngisang ngalaudu pakai cai aqua mau disang salon bisa ya temenang dan mengenal lain cai mutlak mengarahnya cai aqua makanan disebut aqua dikenal orang Cibogo aqua ya benar ya ingat kan tak karena tak kiwari mulus papaliu jadi tak ngomong tidak papaliu tesek berarti jangan sedangkan di perumahan di Jakarta pada khususnya ditampung di PDAM cai kiru gitu kan di PDAM di kiru digorong punyana kecampuran nomor enak lalu tengah ngajak dialirkan ke perumahan di wadahan kateng-teng dikirim ke perumahan dibareli ke masyarakat pakai mandi junub pakai ngalaudu eta kumaha nyaho teuing campuran nah sebabna ada tanyakeun anak ka urang itu MUI ulah kapulanku pasti pulangna aya cai aqua mah khususna anu kula nyaho persisna eta teu bisa dipake bebersih susuci berarti lamun kitu mah eta cai nang ditu teh sarua atuh kudu mah sarua jangan mongkos kitu pembuatan ge kan paling indah mah hirup mah di kampung tinggalnya sumur timba dong dah orang beres suci sanajan tuh kaluarna warnana kos culek gitu urangnya sumur timba yo pancaina kos culek menang pakai ngalaudu menang dipakai mandi hadas besar menang komo kos madu mengenang gitu urang pan sok aya ngagali dikor caina bau gitu ya bau walirangnya bau walirang atau bau busuk suci ulah diragukeun tenang awan gitu. Alami eta mangana ini alami mah bau anti alam ulah dikukumakeun atuh eta mah geus pake temantak ngaganggu kana sahna bersih urang tah sakitu para jamaah hadirin sadayana ditarik kesimpulan syarat sahna salat aya 5 kahiji kudu suci tina hadas leutik tina hadas gede dina syarat susucina kudu make wudu na syaratna aya 5 hiji kudu make cai mutlak naon cai mutlak cai nu teu bermerek eta ngaranna cai mutlak cai murni geus nya dikukumakeun ge cai eta teu bisa diganggu gugat kemurnian eta cai beda aya deui urang boga cai saember nah
pahala. Namanya tadi sanggok batur, tandean kurang dikobok cairna, mesti dikobok kurang pengalau menang tenan. Anu teu meunang ge lamun leungeun aya teh kotokan diculupkeun urutan pengalau teu meunang. Teu leungeunna suci mah dikobok tenan naon. Gitu. Men kena nek ngalau mah ulah dikobok. Artina bolongan lah supaya tinggi perak keringan cairna. Okelah urang lanjutkeun dina pada praktekna. Intina sakieu panjang keneh jasa ngabahas cai mongol geus 2 bulan di ngaji ngabahas cai doang eta kan ceritakeun cai mutak ge panjang keneh kali dina nu disebut cai mutak kumaha batasan kos kumaha kadar ukuran sabaraha eta cai teh 20 sabaraha liter lebar ulah sabaraha liter mun bentukna segi 4 sabaraha senti mun bentukna segi panjang kos drum eta oge sabaraha kedalamanana terus jari-jarina diameterna sabaraha eta ke urang hitung dina malam Salasa bakal datang makana geus dijieunkeun papan tulis ku ulah ujung ngitung sampai pada bisa ngitung sakola di kabeh sakitu wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina